medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan, kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lura, 101.5 FM, Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer carion. Si Koncleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia, langit lenglang taya aling-aling, sinar panonpoe nu ngemperai caang marengan kana rumingkangna opat jalma taya lian tisi koncleng wangsih jeung Ki Marta tetinggalin oge kebo ampul. Masing-masing opatanana pada lumampah ninggalkeun lemburna Nyimas Kawangi anu geus leupas dina cocoba. Aya rasa bagja jeung reueus dina batin wangsih waktu harita. Sabab nu jadi anak tetela geus bisa nulungan kulawarga juragan Santa katut besana. Nyaeta kulawarga juragan Amang tina cocoba anu cukup berat. Nyata mulihkeun deui kasadaran andaya salakina Nyimas Kawangi. Keur anteng lempang bari ngararasakeun hawa nu seger. Mangsa ngambah ka tempat anu rada anggang ti lembur. Ngadadak si Koncleng jeung nu sejena pada ngarandegkeun lengkah sukuna. Sabab dihareupeun manehanana aya dua jirim jalma awewe jeung lalaki anu ting jaranteng bangun ngahaja ngahalangan jalan. Beuki deukeut, beuki sidik jelas. Pangpang ramah pikeun si Koncleng jeung wangsih katut kebo ampul. Sabab dua jirim anu pancuh nangtung ngahadang di satengahing jalan teh taya lian ti Anjar jeung Devi Gantini. Sapasang jago rangkas anu geus boga anggapan dirina baris mampu males ka nyeri ka si Koncleng jeung wangsi. Katingali ngabagikeun paneuteupna ka si Koncleng jeung anu sejena. Telila Anjar anu harita muka caritaanana. Bagea wangsi. Bagea. Urang ayeuna ditepungkeun deui di dieu. Moal nyangka tangtuna oge upama urang bakal patepung deui di patempatan. Dan ulah kaget. Ayeuna kuring geus boga julukan. Nyata sapasang jago rangkas. Nu bakal ngawasa makalangan di alam kajawaraan. Ari eta gigirin anjin. Jajakate anu disebut si Koncleng teanya. Eh? Alus, alus. Sakalian bisa ngayakeun balitungan dina waktu ayeuna. Anjar anu boga angkeuhan nyangking elmu tapak nanggala katingali bangun anu nguntup pisan ka si Koncleng. Wangsih ngareret ka si Koncleng anu nangtung gigireunana. Bari telila terus nyarita. Tah. Iye, ujang anu dicaritakeun ku emak teh. Anu ngaran Anjar tea geningan. Iye, anu ngaku-ngaku sapasang jago rangkas teh. Nyatana Dewi Gantini jeung Anjar, ujang.
Kadenge Dewi Gantini milu mairan caritaan. Sikapna pinuh kayakinan karena kemampuan ilmu nu kacangking kudurina. Konsleng, ingat kene. Andika kakaula. Si Gantini mual oleh nyeri hati sanajan nepikeun karup ku padung rap kula. Ayeuna waktu anu hade pikeun urang ngayakeun balitung. Hutang uyah bayar uyah. Hutang jiwa bayar jiwa. Kerasa ya gadiri pikeun ajal pati dia patempatan. Caritaan jeung sikep Dewi Gantini ngandung ancaman. Nusa kaligus ngagambarkeun ka wani jeung kacecebna ka si konsleng. Malah bangun anu yakin karena kemampuan dirina dina waktu ayeuna. Kebo ampul anu kawilang gampang kahudang amarahna. Ningali aya dua jalma anu teu ngajenan ka si konsleng jeung wangsi, langsung harita kahudang amarahna. Jol grabe nyarita manehna teh. Wah maneh ya. Jalma teh ya teh gelo geuningan jeung. Nganggap nginteng jeung. Ngehina. Tong dingandepkeun. Nguing sorangan sanggup ngabereskeun mangkluk anu kitu patut mah euy jeung. Sanggup geuleuh. Si konsleng nyerenge seuri, ngareret ka kebo ampul terus nyarita lalaunan. Sikapna masih tetap tenang, henteu ieu ngarasa kasinggung ku sikap caritaan Dewi Gantini jeung Anjar. Hei, dedoh. Jadi iyo anu menang julukan sapasang jagorang kaste. Tenang heula pol, tenang. Ulah babarian ngambek. Oh, sabab tujuan urang mah lain neangan musuh, tapi neangan dulur. Tenang heula, Pur. Jadi anjeun duaan teh sapasang jagorangkas anu mimiti nerapkeun pangaruhnya. Kitu. Oh, paingan. Waktu kuring opatan ke lumampah, medi unggal lembur anu kaliwatan. Rajen sok loba pupuh lembur jeung guru utama di paguron silat. Anu tatu awakna atawa sarilaka lantaran pokal anjeun duaan. Sapasang jago rangkasnya. Jadi karep teh hayang jadi anu pangjagona meureun nyalurnya. Kito kahayang teh jeung cita-cita deh. Jago di alam kajawaraan. Bener teh salah ta omongan teh. Ngan ngaran si laing daek teu daek dianggap jadi cucuk rungkang. Katambah memang aya urusan anu sifatna pribadi. Anu mata kabeneran. Ayeuna bisa ditepungkeun di dieu. Ngandung arti si laing jeung anu jadi indung. Ngajodoh pikeun ngalayang jiwa kuleungeun sapasang sapasang jago rangkas. Ningali galagat seperti kitu, si konsleng jol bisa ngarti kana kaayaan. Yen dua jalma anu aya di hareupeunana geus moal bisa diajak deui badami. Duh, punten we wayahna we mah kapengker. Kimarta, wayahna sareng pun biang munur heula ki. Pon ieu mah bagian kuring jeung kebo ampul lah. Sok malalengkeur heula punten pisan. Kebo ampul ngadenge kitu teh terus sumanget. Gancang harita nyarita. Bener. Bener jeung uing jeung. Anu kieu patut mantong dibere ngampun jeung. Rek, anu bikang na, rek, anu jalun na. Sok, duana na oge, uing sanggup, jeng. Sanggup. Tenang lah, puang.
Ulah gurung gusu tepugu. Kudu nanya ieu sakali deui yo. Kumaha cenah maksudna ieu sapasang jago rangkas teh yo? Katingali Anjar jeung Dewi Gantini geus ngatur diri. Nah. Hiji tanda tatan-tatan sayaga diri pikeun ning hareupan kajadian anu bakal lumangsung di eta patempatan. Duanana memang geus giling pikeun ngalajiwa si Koncleng jeung Wangsi. Mangrupa dua jalma anu memang boga urusan jeung manehna duaan. Wangsi geus teu loba dicarita, gancang mundur jeung Ki Marta ka tukang. Sabalikna ke bawah ampul maju pancuh nangtung digigireun si Koncleng. Katingali bangun anu geus teu sabar, hayang gerader tarung. Lontong dingantepkeun. Terus ngomong, Ceng. Lengan nguing gak sengaja, yo. Waktu ngurang ke rumah mpah gak seloba jago nu jadi korban kekejemannya dua jalma, Ceng. Nguing gak sesabar, Ceng. Tenang, hola, tenang, Pul. Tenang. Anu matak ayona kukureng rek ditanyakan hola. Kumaha maksudna ieu dua jalma anu ngakukeun sapasang jago rangkas kitu? Ya tenang heula. Anjar mundelik jeung ngaburileng panona. Dirina anu geus ngarasa yakin kana kakuatan elmu tapak nenggala, sabab satiap jago anu bantrok mangsa dirina ngajajal eta elmu geus loba anu jadi korban. Lain bae anu tatu tapi oge anu ngalayang jiwana. Setiap korban pasti dina lebah dadana aya tapak lima ramo. Tur tutung dadana sarta ngalayang jiwana. Heh, Koncleng. Montong pura-pura tenang silai. Yah, dewek. Mual waleh ngarasa penasaran upama silai jeung anu jadi indung masih kene aya di kieu. Nah, numatak. Gerasa yaga diri akhirnya pikeun ngarasakeun ampuh na elmu tapak nanggala dele. Ha? Si Koncleng memang geus ngarti. Yen Anjar geus nyangking elmu tapak nanggala. Elmu andelan Eyang Bangah. Tah si Koncleng inget deui kana amanatna Eyang Bangah sacara gaib. Anu katarima ku diri na waktu keur neangan piubareun andaya tea. Yo, ya lur. Terus terang, yo mah. Eyang Bangah teh sabenerna mah sanajan ngan ukur tinggal lalembutanana, tangtu moal ngarasa panuju ku tindakan anjeun duaan anu geus nyalahgunakeun elmu tapak nanggala. Sabab dina waktu Eyang Bangah keur makalangan di alam kajawaraan, eta elmu teh lain keur dipake jahil kan nyaya kasasama. Sok komo dipake nandasa. Anu mantak pantes. Lamun Eyang Bangah henteu tenang di alam kalanggeunganana. Geus leuwih hade gerak omean ayeuna mah. Lengkah jeung lampah anu salah, kulaku anu merenah. Bisi anjeun duaan metik buah anu mantak tugenah. Itu asa dipapatahan kusahanapeun meureun. Katambah diri anu ngarasa yakin ku kahebatan elmuna, Anjar muncereng ka si Koncleng bari terus ngawangun si kepikeun ngamimitian majuna rajang. Montong ngabacot anu teu pugu sia Koncleng. Leuwih hade geus aya gadiri sia. Ya, dewek aya anu bakal mampu ngalajiwa si laing sia Koncleng. Srong. Anjar ngawangun pasangan. Dewi Gantini ngarti kana kaayaan. Manehna oge terus ngawangun pasangan. Si Koncleng ngabagikeun paneuteupna ka Dewi Gantini jeung Anjar. Bari terus kedal deui lisan. Oh. Jadilah lamun kitu mah. Oh, tapi meureunan mun kitu mah anjeun duaan keukeuh peuteukeuh nya hayang ngalajiwa kuring. Asal memang idin tinu maha kawasa anu ngabogaan hak jeung kawanangan kana jiwa manusia nyata ya bayana lur lah. Ngan kuring boga kayakinan.
eta karep jeung kahayang teh ta cantang tuh bisa jadi kenyataan gitu ta. Dua tak. Ayeuna ku dewek bakal dibuktikeun sia konsleng. Coba-coba sia. Urang tarung ya nepikeun ka tumpur. Panasaran dewek ya. Rasakan ya. Dakuan ya rasakan. Saya enggak. Anjar geus henteu miceun deui waktu. Langsung harita maju narajang metakeun elmu tapak nanggala andelanana. Sabab geus bisa kaukur upama ku elmu silat Nini Kasturi mah moal untupan. Pikeun ngarubuhkeun si konsleng anu geus kanyahoan ajen tahapanan pangartina. Lebih punjul tibatan manehna oge Dewi Gantini. Gantini harita geus rek luncat maju milu ngahurup ka si konsleng. Tapi dihadang ku kebo ampul. Wah, ngarempuk dulur nguing atuh euy. Amun wani mah jeung nguing Gantini. Oh, si kebo ngampul masih kene ngeuleuyan. Sanajan tangtungan kebo ampul pika gilaeun, tapi pikeun Dewi Gantini anu ngarasa yakin kana pangartina anu kacangking ku dirina, estun teu ngarasa sieun. Malah jadi muncak amarahna ka kebo ampul. Sebab kebo ampul anu geus mateni Jaka Samboja adina Dewi Gantini. Ulah dikira kulah teu wani ka Andika kebo ampul. Sanajan awak maneh ngadongkuk sagede kebo, si Gantini ya mau make kudu cecerih dulu. Sekalian kuah rek malis pati ke Andika anu geus mateni adik kuah si Jaka Samboja. Utang nyawa bayar nyawa. Kurang coba-coba silih buktikan saha anu bakal ngalayang jiwa dia patempatan. Haaap Serepet Mulia Serepet Surela Mulia Dewi Gantini kawas nabai geus teu sabar. Langsung harita mieula anarajang ka kebo ampul. Antukna di eta patempatan lumangsung tarung di dua tempat. Nyata di antara nasi konsleng anu nyingharepan tandangna Anjar sarta kebo ampul anu nyingharepan Dewi Gantini. Ngarasa kaget oge. Sabab manehna teu nyangka upama Dewi Gantini boga kamampuan elmu anu teu bisa dianggap enteng. Malah kawilang leuwih cepet jeung bayangan ti waktu anu katukang. Jelas ngabahayakeun pikeun kasalametan jiwa kebo ampul. Ngan untung kebo ampul geus ngawaris elmu ti buyut tapa. Sanajan tacan capinuhna. Tapi ajen tahapan elmu ki buyut tapa memang kawilang elmu silat tataran pinunjul di antara jajaran elmu-elmu silat anu sejena. Katambah deui hawa kebo ampul anu teu bisa ditembus ku sagala pakarang seukeut. Teu matak aneh upama dirina mampu ngimbangan daya panarajang Dewi Gantini.
kesaksian panon poe anu tarung beki dia beki ragot. Dumatak narik perhatian mah tarungna antara si Koncleng ngalawan Anjar. Sabab bisa kabandungan ku Wangsih jeung Ki Marta. Jurus-jurus ilmu silat tapak nanggala memang ngabahayakeun pikeun jiwa lawan. Tapi si Koncleng pawaris tunggal ilmu pancabraja, dirina geus bisa ngalapis diri ku kekuatan ilmu beraja bayu jeung beraja bumi. Sok sanajan nya tandang Anjar kawilang garang jeung bayangan, tapi memang karasa susah nibankeun tenggelan ampuh napikeun kena kana anggota lawan badan. Geus sababaraha jurus lumangsung. Ilmu andalan tapak nanggala digunakeun dipake narajang ka si Koncleng. Tapi tacan aya nu bisa kena kana sasaran. Jeung! Anjar luncat ka tukang, napasna ngahegak. Neutup seket ka si Koncleng bari terus nyarita. Montong nganukur cung cacingset kitu deuleus si Koncleng. Hari boga kawani mah coba-coba sia. Urang ngadu teu asna tulang, liatna kulit sia deuleuh. Hayo. Urang ngadu kakuatan anu sabenerna sia deuleuh. Oh, jadi hayang ngadu kakuatan ieu teh. Oh, nyata ya bayan atuh ari memang boga karep jeung kahayang kitu mah. Ongan satadina be kuring teh embung ari kudu ngadukeun tulang mah. Oh, sok atuh lah. Pino deui ka nya. Anjar nu boga kayakinan tenggelan ampuh tapak nanggala tacan aya nu bisa nahan. Seuri jero hatena. Ceuk ijiranana si Koncleng tantu moal mampu ngungkulan kakuatan tapak nanggala. Strong. Drak-drak. Drak-drak. Urat-urat jeung tulang leungeun cing trek-tek. Anjar museurkeun sapinuhna kakuatan ilmu tapak nanggala. Leungeuna meber mangrupa ciri khusus di ilmu tapak nanggala anu bisa ngahancurkeun tulang lawan sarta ngandung hawa anu panas. Si Koncleng pancuh nangtung bari sikap anu tetep tenang. Si Koncleng ngagunakeun ilmu beraja bayu jeung beraja banyu. Tur awakna dilapis ku ilmu beraja bumi. Gabungan ilmu beraja bayu jeung beraja banyu anu dipuseurkeun di leungeun jeung suku na si Koncleng. Ngajadikeun leungeun jeung suku si Koncleng ngaluarkeun hawa tiis jeung cepet gerakanana. Sedengkeun awakna anu dilapis ku kekuatan beraja bumi kuat ku sagala panarajang lawan. Tapi kajadianana bener-bener mata kaget anu lain dikieuna. Sabab waktu Anjar maju narajang, bantrokan kekuatan ngaliwatan leungeun jeung suku masing-masing anu pada ngandung geter tanaga lapisan geus henteu bisa dipondah deui. Wuh! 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 Dua! Kedu! Siu! Dua! Kedu! Dos! Kedu! Dos! Dos! Jari-jeng! Jari-jeng! Anjar jeung si Koncleng pada mundur ka tukang. Anjar mundur ka tukang aya kana 5 lengkahna. Malah katingali bari jeung muringis nyengir sagala rupa. Sabab leungeun jeung sukuna ngarasa baal. Sedangkan si Koncleng ngan ukur mundur 2 lengkah dina kaayaan tetep tenang. Bangun teu ngarasa kenaon-naon balukar tina aya eta bantrokan. Anjar beki panasaran hatena. Nyata ilmu tapak nanggala anu dijadikeun andalan ku dirina betaya pangaruh naon-naon.
Puguh kitu teh mah si Koncleng geus ngalapis diri ku kakuatan ilmu beraja banyu jeung beraja bayu anu digabungkeun nu ngajadikeun sagala tenggelan jeung tajongan si Koncleng ngandung hawa tiis tur gerakan anu cepet sedangkan awak si Koncleng dilapis ku kakuatan beraja bumi anu ngajadikeun awakna si Koncleng kuat ku sagala panarajang lawan. Tapak Nanggala anu ngandung kakuatan pikeun ngancurkeun tulang lawan sarta ngandung kakuatan hawa panas tangtu be leungit kakuatanana. Marta jeung Wangsih anu ngabandungan lumangsungna eta kajadian pada ngarasa regreg hatena sabab si Koncleng tetela meunang angin sarajan anjar loba ngarangsegna rajang tapi si Koncleng teu katingali ka dese. Ki Marta nyarita ditujukeun ka Wangsih. Magya nyai boga ngente yen pangarti mah bandrak-bandrak. Aku lah boga keyakinan yang Koncleng bakal mampu ngungkulan ia kayaan. Nyan, Bagja boga anak Nyai. Nya, mudah-mudahan me ataupun anak anu unggul Ki Marta. Tembal Wangsih henteu kapapanjangan. Sabab katingali harita anjar geus ngawangun deui pasangan. Pikeun mindo deui majuna rajang. Tapi kajadian anu saterusna tetep anjar teu mampu aya dina pihak anu unggul. Sanajan manehna nguras tanaga jeung kamampuhan sapinuhna, tapi ilmu Tapak Nanggala teu bisa ngaruntagkeun kakuatan ilmu panca beraja. Suku anjar harita jadi sababaraha pasang. Saking ku cepet-cepetna gerakan panarajang anjar ngarah kana anggota badan si Koncleng. Tapi si Koncleng ayeuna mah henteu loba babalicetan. Sapasang leungeuna tapisna kerana nakisan jeung ngabendungan datangna panarajang lawan. Bareng jeung ngadaligdeugna anyar munur ka tukang, harita si Koncleng luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Antukna runtuyan panarajang si Koncleng geus teu bisa dihalangan deui, kena kana sasaran. Dua! Jebrot! Jelebe! Das! Jebe! Das! Cengkang, bangkil, gebul. Anjar geus teu bisa ngajaga kasaimbangan badana. Terus ngegedebut rubuh nangkarak bengkang di dalema. Sedengkeun di tempat anu sejen, Dewi Gantini anu naker kakuatan anu sapinuhna jeung elmu napikeun ngarubuhkeun kebo ampul, sarua deui nengar cadas. Sabab elmu pedangna anu bari
dibarengan ku ilmu tapak nanggala, taya pangaruh naon-naon keur kebo ampun. Lantaran satiap panarajang Dewi Gantini anu kena kana anggota badan kebo ampul teu weleh ngampul. Serepe, gurila, siap, wut, wut, das, wut, das, serep, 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 alah, wargi Dahlia. Geningan waktos tuh parantos tanya kapan. Alah, menuju rago tarung ya rame pisan. Opat jago menuju tararau ngetrukin segala rupi katiasana. Namun geningan waktos nah parantos tanya kapan. Namun teu kedah arang sing sabar. Insya Allah lah enjing orang lajeng kendenya. Kumaha ieu kalajenganana opat jago anu nuju tararung teh ya. Insyaallah enjing urang tepang deui. Urang lajengkeun deui enjing serial si Koncleng. Dina episode anu kahiji ieu dina jejer carios si Koncleng Tanding si Loreng karya Kang Bagus Saraswati asuhan Kang Yat R anu ngarang Sirawing. Ayeuna mah urang tunda heula, jalaran waktu parantos teu kapan, atuh sim kuring kedah undur pamit. Hatur nuhun kana sadaya perhatosan hapunten samudaya kalepatan, wilujeng kanten kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia, enak-enak langgamnya Dahlia. Prung ah, go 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 go. Goyang. Wargi Dahlia, cag heula. Urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Permios.